hiji, dua, salapan. Aduh, budak sase tanu gandeng, batur keur ngareng ya nih isan. Aduh, yang turun kumaha deh, bisa naik bisa turun. Yo, wah yoi. Aduh, aduh, nyeri labu teh. Daksa sih tanu gandeng coba sabarkeun. Wah, jaru tuh. Kenal sih, Wok? Aisyah di dia, Wok. Hiji. Maksudnya nahan goblok hiji-hiji. Dua. Oh, lho. Dua naon? Salapan. Kesit lu naon goblok di. Ditolol. Hiji, dua, salapan. Tolol. Si Jarwo kunaon sih? Sigar ada edan budak teh. Angek laporan wae ke si Baang ulin jeung si Baang wae. Si gelo lain guna naon dak ya. Tuh. Tinggal dia tuh budakna di. Oh. Si Jarwo budak teh siga nu burung, gelo. Bobo gara-gara ngerok jeung aing ngerok togel. Aduh, gawat ieu mah ye. Begadang jangan begadang. Hobak. Mang, kunaon sih ngalaan kos ieu? Ngalangan ieu. Pikir naon? Apaan di bisa ke dini kelahiran? Bener nu melekan teh kudu dibere belang dahareun. Oh, Jadi-jadikin opak kok aing perhatiin nu melekan. Cabut si Jarwo. Bantuan naik pulungan. ayo udah. Tuh, tidak bisa. Udah na. Oh bener bisa naik apa bisa? Naon teh lompatan. Si Jarwo. Naon si Jarwo? Naon si gelo gelo gitu. Sabarang ka kamari ngerok itu teh tangkalan teh ngerok togel. Aduh. Udah teh bobo aku. Naon tanya? Aing power buku. Kalau mau nyawat mana aing? Ku tanggung jawab ieu mah. Coba telepon yuk. Yuk. Buat sing lo. Ayo. Aduh. Ada. Tuh. Bisa gitu kumaha sih gini. Nyaw gua aing. Juga nu gelo. Heeh. Apa keur ngerok teh si Jarwo katinggalin teh ya udah teh jiga nama. Aduh. Aing mah nyaw kumaha nya. Aing di masing aing. Di mana sih budakna? Ya betul di ditu. Ayo coba teman. Ngorok naon sih Abul? Rok langkalan. Yeah. Hiji, dua, lapan. Di, aja lu juga jelema gelo, stres. Stres. Aduh, Gini si Jarwo bisa kosi kunahan sih. Oh heran. Heran nih gila. Jika nu gelo kieu berarti. Tah coba. Lah, tah. Kenapa nih teh? Kita naon aja. Coba.
Hiji, 2, 8. Gelo ieu mah. Gara-gara ngerok di itu teh ya. Urang bawa wae ka embahna yuk. Sugan cager ku embahna mah. Heuh nya. Ayo. Ayo bawa yuk. Ayo bawa. Yuk, bawa, yuk. Ayo bawa. Bawa tongkat tuh. Ayo goblok. Ayo, Ayo gotong. Seleungeun aing sepura wae. Tuh. nah, ketekan. Bul. Kira. Berat kos ieu mah. Bagus, gere dulu yuk. Bang, asal balik we sieun ka ditu nanya. Anu, segera. Balik lah. Berat turunkan. Ayo. Gotong aja si ieu dah. Ibu dak. Aduh. Bawa mau berat sedul. Heeh, boga aing. Susah peukeun we di dieu. Talian di dieu. Kala. Susu mual. Urang susul we embah nanya. Hiji, 2, susu we. Apa? Ikut tadi. Hiji, 2, 8. Juput teh. Buat kosi-kosi teuing ai peuting mah aing jadi dukun. Ai beurang mah kalah kuli naon? Ieuan jukut geuning. Hirup aya wae. Ieu teuing nyangan dunya. Bah. Sing cap ieu. Tigana ka dieu teh hasil tiga namanya. Hasil di mana? Toko situ dah ai bercair mah poho kana naon oge ai jelema mah. Yeuh, Bah. Si Jarwo gara-gara ngerok tangkalan anu keur peuting teh ya. Ayeuna siga nu gelo. Ngacaprak wae bah. 1, 2, 8. Si Jarwo teh anu budakna rambutna ieu teh nya nu kritik teh anjing. Si Anu pas eta. kata tangkalan jiga orewelang teh Bah. Make jaketna hideung bodas teh ya. Si eta nya. Kumaha eta si eta teh? Kela atuh amun ieu mah leuwih enak mah duh. Abah teh tadi can nyeseup. Hayang nyeseup hayang ngarokok, gaduh rokok. Aya rokok mah. Katinggaleun abah rokokna. Rokok. Teu boga rokok. Aduh. Ai bae jadi ya. Coba nyuhunkeun weh. Ambe abahna enakeun ongkoh. Jadi kumaha Bah? Jadi si eta teh ke urang di Terawang heula ku abahnya. Sakti bisa nerawang. Hebat. Kumaha Bah? Bener. Cek abah ge kan naon pas wengi nyarios teh. Pan kieu nyariosna kade ulah naon sing dijaga gitu entong ieu teh Sompralnya. tah eta tong sompral. Budak eta teh katinggalin Bah. Teuing tah naonna mah. Teuing ngalakukeun naon, teuing naon. Nya. Soalnya budak eta katinggalin. Urang teu ngeuh nya. Pas di jalan budak pas teh di eueuh. jalan we. Nya cek abah oge. Pan si eta teh pas di Terawang teh ditingali teh nya. Heeh. Nya najong tetangkalan anu aya apan cek abah oge naon ulah sompral sing sopan di dieu teh pan kitu Nya. ongkoh budakna eta mah ngalaworakeun wae Kudu diomong eta teh. Jadi kumaha Bah bisa dicagerkeun moal tah Bah? nya bisa wae cuman nya kurang tinggal we heula nya Heeh. budakna ayeuna di mana budakna Itu aya Bah. di ditu bah diselapkeun ku urang ku urang eta aduh duaan. nepi diselapkeun kitu eta budak
Hayu atuh urang ka ditu lah. Susul ayo. Enon geus mangkat jauh. Ayo wae. Hiji, dua, delapan. Jika nu gelo kan bah. Wah, udah kerbengit wae. Tahu sebagai orang ge. Ieu mah bener kudu di rukiah ya kudu dieuweukeun ieu mah. Aduh, Tuh nya bagi. tuh bah. Tuh, mending ganteng mah bah. Tuh. Bengit pas-pasan gitu, nambah kieu pisan. Coba tita diuk eta budak ambeng ngeunah ieu abahna. Kok anjing kok? Ambeng ngeunah barana. Yuk. Buru bah, pang ieukeun bah. Panyageurkeun. Lainna naon bah, ma ijotna bisi ngambek nyawa budakna kosi jiga nu gelo. Nya kayak orang di ubaran heula ya nya, urang dijajal. Aduh, kelas salah dijang. Naon bah salah nyurupkeun. Aduh. Si abah ya aya wae. Ih kumaha tuh? Keluar ieu. Aduh. Sieun urang bah. Saha maneh? Aing, Saha? aing, Saha? aing jomblo. Goblok teh jurig aya ku jomblo na. Jomblo. Jurig naon, Bang? Aduh. Aing mah. Naon, aya naon main ka aya keperluan naon main ka dieu? Aya keperluan naon main ka dieu? Budak ieu teh sopan bah. Sopan kumaha? Urang keur sare ditendang bah. Nya ampura we meureun da arana oge jelema teu apal. Heeh teu nanang kitu mah bah. Kayak orang di ieu deui lah bere sasajen deui nya. Heeh. Ayeuna naon deui anu erek diomongkeun? Bang, ngaluarkeun urang bah. Ngaluarkeun kumaha? Sugan urang mah teu percaya aya cai ngagolak-golak bah. Terus Sugan teh nu arana seuneu sakitu bang barana bah. aduh. Terus kudu kumaha ieu teh? Pas taeun teh hareudah. Panas. Jurig aya ku ngabodorna ieu mah. Alah. Di wae. Orang di cagerkeun deui. Picin dah. Picin wae. Picin lah. Dia mah kelas dua-duaan kasurupan teh ceng. Abah micina salah mun kan itu. Amun ka tukang aing anu beunang. Lainna oge cara rager kabeh ieu lah di bangge ting urang dieu. Aya naon tadi euy? Eueuna naon? Ah, Aing di mana? nyaw teuing sia nyiksa aing. Dina ka kosieuna. Aduh. Ayeuna mah jang nya. Amun misalnya aya kahayang naon Heeh. ulah sompral, ulah Ngekeun kumaha. Pak goblok sia. Sanajan eta teu katingali atau kumaha di alam batur oge aya setan teh. Kontak kudu percaya ka arana jurig teh. Nya percaya teh entong ka jurig mah. Da aya dunyana masing-masing. Intina mah saling memahami lah mah. Nya pokona masing sopan gitu. Sudah padu wae. Goblok. Enggak apa lah tuh. Nyieun picila kaeun wae sia mah. Ah, Malam amprok cuma ijot nu rewel eta. yang geus lah ayeuna mah salarager enggeus pokona mah kahareupna jaga bisi ieu ulah kau situ deui omatnya. Ayeuna mah abah rek ka ditu lah deui dah. Pek Pagawean acan beres teh. Nuhun ya banyak. Geus urang balik we. Goblok Tadinya. kuatir bah nu. Nyaho balik bah.
Hah? Nyawa balik? Insya Allah. Kasasar. Oh, por kasasar. Iya, balik aja. Nyiksa aing siapa? Kok aing jahilan ya budak ya. Gelap, Bul. Bang mana? Naon ya? Duh. Salapan. Kilo anjing. Dua. Salapan. Balik cik nang, goblok di. Balik kayu. Ayo. Wah, wo. Abah yang di, wo. Tuh gue bilang. Ayo. Ayo. Tapi di mana sok jemaah si Abah masuk pindah wae. Aing cerkahan di wae mah ku si Ayu ya. Pusing ya. Ayo goblok balik geus geren bae dah jorting. Ayo, siap. Tapi bohong. Anjing. Balik. Goblok.